hati nyaan para mitra mulang dan paninengan. Bangga carios nyambung judulna eulis anu urang teraskeun dina bagian kalimat kedua. Kumaha terasna dongeng mangga urang hanca bae kasaha ngajodona eulis urang teraskeun. Carios nyambung judulna eulis anu karangan Koswara dina bagian ka-52. Katingku pada nanya kitu mah gancang we eulis ngawalon nemrakeun kaputusan timangsa. Ibu janten uninga kangge kasadayana utami mah kanggo apa sareng ibu. Nya kitu nyuhunkeun disaksian, disaksian ku aki sareng kumini. Direhna ku ayeuna mah abdi teh. Masih kene betah kene di lemur moal bade incah bali lahan deui pieur rorompong. Jadi hidup alimnya sareng ibu di ditu. Rupi mati acan waktos na ibu hapun tenu kasuhun kalian lebih hindi jantan tenu kurang mah dek bobo enda ponyak itu degan Abdul para mitra katingali bangun ngarasa kurang si jenis ku ayana ilis ingin marman mati hitalun di imah maran jantan kian katutuluyan para mitra. Nyaeta manehanana ngarasa kurang segemah hati jeung bisi majarkeun henteu hayang nyenangkeun hate nu jadi kolot. Atuh eulis harita tamada deui. Sakali deui mugi-mugi ulah kirang-kirang yang hapun teman apa ibu. Saya maksad abdi nyuciwakeun kana mana apa sareng ibu. Mungkut acan aya maksad we duka upami kapayunna. Kurang mah, bu endah rumahu panjang ngerasa singgah. Nah, cina naon apa mau bisa memaksa kahidup. Memang ke bisa maksa, ayo nama si Ganate kumahanu jadi anak baik dina mereka putusan. Dina keayaan kakara gegreng teh babadam antara dan Abdul jenggu endah oge unis di luar karinya soran uluk salam. Gancang sararea ngawalon nabari terus neang kahari breh tetela gening tatamu ti gunung datar sahadeui iwati anu lemburna gunung datar maupami lain pa Yusuf jeung Cetno. Gancang nadi aku kalayan someah naker ku sararea tatamu diajak ka patengahan atuh harita keneh dibagiakeun ku Jan Abdul jeung Bu Ena. Pa Yusuf jeung Cep Maman katara atohunana bungahunana lantaran maranehanana dina datangna peuting ieu kadina tetela kaparengan polotna eulis keur araya sasatna milu ngabagiakeun milu narima kana kadatangan maranehanana lantaran aya Gan Abdul nya Gan Abdul langsung tumanya kana pamaksudan Pa Yusuf jeung Cep Maman pangna ayeuna datang nya jawabanana teu jauh tina sangkaan. Yang Cep Maman kekeh miharep atuh nyambung ke Natali ka asih jeung eulis. Cep Maman nerangkeun yang taya deui nu diimpleng berang jeung peuting, taya deui nu kapi eling berang jeung peuting lian ti eulis. Nya ayeuna hayang muguhkeun naha harepan manehna baris ditarima atawa moal ku eulis.
keur kaputusan anak kugan Abdul dipasrahkeun bae ka eudi. Naha ditarima naha henteu? Najan sanyana mari keur gan Abdul. Syukur-syukur ge eudi teh daekeun narima. Narah bisa gancang nyaksian eudi. Boga salaki teu lelengohan bae saperti ayeuna. Jeung lamun boga salaki mah aya nu tanggung jawab. Lantaran jadi bapa masrahkeun ka manehna. Atuh sabada meunang kaputusan kitu tinu jadi bapa. Najan mimiti namah ngarasa bingung, tapi lila-lila masih burung elis bisa mereka cindekan ka pihak tatamu nyatana pihak cek maman jeung Pa Yusuf. Kalayan tatagna kerpo pe elis ngawalon kalayan tetela. Kana bapak, santang mama, atur nuhun kana saga rupi perhatosanana ka abdi. Kang abdi dinyah nu aya wireh kang mama, miharep ka cinta abdi. Dingah ku ayana kang mamang, miharep tiasa ngahiji rumah tangga sareng abdi. Namung abdi aya kapanasaran, kangge kang mamang ku kitu namugia kang mamang kersa ngawaler kalayan terus terang nu sajujur-jujurna. Mangga bade naroskeun naon atuh Nyai teh? Langsung cep maman ngawalon bari langsung malik tumanya. Dibarengan ku imut ngagelenyu. Najan kumaha keur cep maman ngarasa lucu jeung kayungyun para mitra ku ayana caritaan eulis saperti harita. Mugi kauninga ku sadayana. Sok geura kedalkeun anaki. Geura kedalkeun kadinya. Sok sok sok. Kang maman, rumah tangga teh panginten meriogikeun sanis kanten utami nama. Abdi miharep akang kedah kagungan pada melani kecik. Abdi kehoyong upami akang sakadar ngelosin janten sepi. Tidakna abdi miharep akang kagungan pada melani sakingan biasa kange ngak ye nganelan rumah tangga kang. Palih dia maksate kange anelan sengsengan nelan. Palih dia panginten teh kedah dibejer beasin kang. Atuh da parantos maklim. Mugi akang ulah ngalepatkeun teuing ka abdi ku ayana pamerdik itu sapertos kitu kang. Mangga ayeuna teh mugi akang kersa ngawalerkeun katerus terangan akang. Sakura nu aya di dinya memang ngarasa panuju jeung muji kana kajujuran eui. Memrakeun kahayangna miharep sangkan maman daek ngajawab musa jujur-jujurna. Itu bening encep kahoyong gunana teh kumaha walaranana eta mati langkung encep teh manggam abdi baru ngupak sukit kakek mama baru kakek mama nyarita kange elis hatur nuhun ku ayana walaran ti elis nembe binga sarang bagja kange akan menyanyi ku ayana kitu netelakin yen manah nyanyi kalintang jembarna bari sawangan Nyai Kapayun sakitu tebihna kahartos kalayan pokona mah sama sakali akan moal ngalepatkeun kantenan hal eta teh kalintang saena kangge nerangkeunana eta kaayaan sareng kapalai Nyai ku akan bari diwakilkeun ka pembapa rayet ka Pa Yusuf pok cep mama nyarita meulih mah jargoong nabeuh maneh mah. Milih majar goong nabuh karya mangga apa anu mangingakeunana ka eulis. Ih, aduh meninge ku hidep we, anaking. Ameh jendre. Walon Pa Yusuf. Abdi saya ku apa we teu berat nyangemkeunana abdi. Ya, teu naon-naon anaking. Ulang kenarkeun ka kedalkeun ku apa. Pikeun katenangan manah eulis. Kalayan mugia wae tiasa dipercanten naon rupi nu baris dikenalkeun ku apa anaki. Mun kumaha upami eulis henteu percanteneun ujang. Bangun salempangna keur Pa Yusuf. Dasieun eulis teu percayaeun. Tapi henteu ngebrehkeun sikap sedih atawa salempang keur cek maman. Malah maharita imut manehna ngawalon. Teu kedah janten emutan apa. Pami eulis nanti percanteneun nya eta mah taya lepat na urang wangsul we. Mana kitu ge panginten sanes pijodoeun abdi. Najan kumaha abdi moal tiasa maksa kana teu kersaeun.
Ya, teu naon-naon heuh, ku apa urang kedalkeun. Kalayan terus terangkeun kumaha-kumaha nya urang kumaha kewe kumaha bena. Uguh we ku ayana obrolan antara Pak Yusuf jeung Cep Maman saperti kitu. Wadatangkeun rasa penasaran kaya papadana keureuh. Laki pembeli kurgan Abdul Rabu Hindu enak. Des kubur Ari Aki Ahmad jeng Pak RT Nusajen. Mengian Garisa diukna bakatin ku merasa penasaran upaya papadan. Itu nama pantas lantaran lajannya antara lembur sini kelapa gunung datang. Benang disebutkan tepati jalan. Bari jeng apanan kacamatan Nage Asarwa, kacamatan Tanjung Kerta. Najan kasebut dituntun, tapi henteu ieu apaleun kana kaayaan sanyatana Cep Maman jeung Pak Yusuf sapopoena. Dina patepungna ge kitu we mun kaparengan ngaliwat ka Sudipna, tara ieu silih anyana nu matak pantes. Upama teu apal nya-nya kana kaayaan sapopoena. Nya lantaran ngarasa panasaran teh bari jeung hayang geuranyahna kana kacindekan Cep Maman. Luyu jeung kapalaina eulis, Aki Ahmad gancang kedah carita. Oh, jang usuh, bravo Den Maman. Ayo nama ulah bade asa-asa, ulah ragu-ragu, tekeda ham-ham, tekeda salamba. Pangagera sahurkeun we terus terang, duh. Bade beureum, bade hideung, jeung paripaosna taya lepatna, disebatkeun oge. Narah kauning aku sadayana. Tema kudu enah nu sarua ngaran barasa panasaran. Laras pisan Pak Yusuf oge encep panginten aipun anak mah hoyong aya katenangan we mutanana pangnaroskeun kitu teh. Ku kituna ku kumaha oge mangga we geura saurkeun teu kedah asa-asa. Teu kedah ragu-ragu ulah ham-ham ulah salempang tuh. Maso heula para wargi sadaya. Maso heula maso. Kan kasadayana nada sihapun kana kasuhun urang sami-sami saringa maklum we aduh jang isu engal apa bih yang terang ra abdi engal nangtoskeun opna para mitra Aki Ahmad ditema ku eulis nyarita bari nutup katanya mangga nyanyian beulis mangga geura bandingan khususna ka nyanyi umum maka sadayana gila satadi nama ieu perkawis teh moal bade diuningakeun emutan denggek kabayut baris kauningan sareng geulis majarkeun sombong acan geulis majarkeun agung nanging kumargi dipaksa kieu sareng kangge katenangan mana eulis mangga sajadi uningakeun sacara wasna. Harisa di dinten teh pun anak teh sakola di Bandung nyata di iki. Kalayan alhamdulillah ayeuna parantos rengsek tingin gelar dokter anus. Pura kasasasi kapengker
ngomongkan jantan pada mana geri ku jalan ngabulang di SMA Tanjung Sari nama kera nyarita mata Yusuf dari ngareretan ke Sakurung Karayan ini sedangkan ari cap memang gawe na tungkul mari jeng hati nama ngerasa pilih oge kaya na ulis nanyakin soal pagayan ngan hal eta diupahan oge maka upahan yang bisa memaklum menurun ulis saya animun ibu-ibu boga salah kita menanggir marah korean boga salah kita jaman itu juga baik dan payuh si carita melingkung carita menanggung kalayan darinya itu nah mugi kange ulis khususnya sarang para sepuluh sadaya biasa gak maklum sarang gak maklum karena kayaan punana kalit-alit ya anjina tegis boga sepenan di jeneng kelukutu amarenta mana ya tuh pangisah di dinten sama pangintah mau ngaripul kenteng poros ya gitu simpuling ngiring binga walau serius di kuayana ngaping-nguping wartos bireh elis parantos diangkat dan tentu di kota di SD Sukaraja sanaos gitu si percantan pun anak sanaos laras deng tegantung cara geneng elis upami hal eta tiasa tinekanan teama pangintan mual kantos nyuhunkan ka elis kami biaya sadidinten tak sakitu baik katerangan di simpuling mugi jantan uninga kange kaputusan salah jenanya telangkung elis aya paripaos bobot pangayon timbang taraju aya di elis Yusuf pungkas carita anana bari ngararet ka anakna kalayan poka nyarita dari anak maman anaki abdi pak jalan cep maman bari anggar ngeluk tungkul kukitu kukie hidup sing jembar hati anaki tadina apa teh susu ganan jadi upama teh ama dina iya mangsa kapurih nuka pangi katu genah mukara napan muga hidup bisa nari mana anaki tapi mungkin abdi dia mutar ku apa tanpa sal eta diperhatoskin ku abdi sambil mempariparosna bade berem bade hidem bade disiksik dikongkong ucacar di walang-walang tanpa segala hal ku baris didugikin ku elis ku abdi baris ditampi insya Allah ditampi sok sanaos nugi kapurih oge walon cep maman tatag naker jin memang kitu pisan kayaan cep maman diterima lamaranana ku elis memang etanu diharapkeun nganuhunkeun pisan dina henteuna manehna bari sadar meureun lain jodona mana kitu oge diterima ditampik seuri cenah para mitra ditampa sila cenah kitu syukur anaking tenang ke apa naik itu mah itu nate Pak Yusuf bari malika elisa kalayan pokna kumah ayna katang tosan tisaliranya incomi apa hoyong uping ke tadi itu kanyain nambai apa nan jelas nakar ulang hamanungan keterangan tira mana cep mama bire cep mama de salaris nama anina tenisan di paguruan luhur bari saja minati parantos kagungan gelar nusak itu mata keus nah oge parantos dijungjung dungu janten guru di SMA cing kumaha tak kabutusan di hidup ayeuna geulis oh nah Aki Ahmad Daryana ker ya ambil dalam internet tapi Aki Ahmad kubakat kugis ngarasa iya para mitra sadaya ngarasa asa ka anak berarti Ahmad deh ya Ahmad luar biasa mi asa ka anak ka Elis teh mana urang teraskeun di para warga tapi tahun abdi teh nyuhunkeun hapunten ka apa sareng kakang maman rumaos we nemete abdi rantos kumawantun tumaros perkawis pada malan sagala sangang kuma sapertos nute percana tenung salaresna eta hal teka paksa ku abdi diuningakeun kaya sanes kangge katetegan manah amutan abdi nuhun aina
abdi parantos di pasihan terang janten tenang emutan abdi. Nyanyuhun aik itu maksa dan nyai mati mengeta kumah apa maksa dan apa serang pun anak ini nadi tangki atan api hinta lamaran pun anak teh sedang mengharap kahidup teh anak ini sekalian weh apa terakhir mati ngawakilan pun anak narosa. Alhamdulillah hirobil alam Bapak Pak Yusuf di tema kunuliana mengucapkan hamdalah ku ayana lamaran cet mama ditampi ku eli marahan gan Abdullah jeng Bu Endah jeng Aki Ahmad kapara kanca katara paromana marahman ngagamar kenu sarua suka binasa sarua ngerasa bagjana ku ayana cet mama ditampi lamaranana ku eli biasa hela para mitra sekalian ngasa. Cep maman kang kalung bisa ngakin ka eulis minangka tanda nantan tanda pananyaan mudi pamrih ngarah eulis henteu ham-ham henteu salempang yen ayeuna mah geus bisa ngareupan ucap maman mulengkepna katelah Dr. Anas Maman Suherman Yusuf Saputra wajan kekepehan datani nama tenyang kabaris kieu ka pijadieunana seburung ditampa etanit ajejin kang kalunte ongkopokna Aki Ahmad jeung kan Abdul ge kedah ditarima ari lamaran ditampina ari nama kacinta cet maman ditampi geus kipuna atuh terus bae ngabadamikeun waktuna kami maha iraha baris dilaksanakeun warah aya katetepan maksud Pak Yusuf jeung kan Abdul hayang sagancang-gancang darah tereh boga incu jeung ngarah aya nu dina katentreman ari geus nyebah nebengkep ku tali pertikahan nanajan kitu dipasrahkeun bae ka jinisna ka Cep Maman jeung Kaneng Eulis ari Cep Maman kumaha eulis bae deui majarkeun teh nya mutuskeun sorangan najan keur Cep Maman bisa diajak isukan geus siap tapi apanan ari kapalaina eulis manehna ge teu nyaho. Barang pada nanyakeun kumaha-kumaha kaputusanana ti manehna keur waktuna kawin. Rada lila eulis ngahuleng, bangun aya nu jadi bahan pamikir lila naka. Kapupurna upama geus kawin mah sieun henteu bisa ngasamana. Bumalikanya ah jeung ulang tarima ka Aki Ahmad jeung kanini isih kadut Pak RT Ibu RT. Beuliana, kaasup ka kolotna sorangan, nya tungtungna eulis menta tempo sataun. Karena waktuna pertikahan tubuh we ngagebeg jareuwa sararea teu sangka eulis menta tempo sakitu lilana pepacangan hayang jongjong hila sataun lancet maman tenang malah langsung manehna nya tujuan nepang hilana
Ya tujuan ngajan eulis menta waktu sataun deui. Nu penting asa saling percaya antara eulis jeung manehna kitu cecep maman teh. Tah kitu geuning kaputusan dipun Injul teh Jang Yusuf. Kalayan cep maman teh parantosnya tujuan bereneng eulis teh nyuhunkeun tempo sataun lamina kangge waktosna pertikahan. Kukituna dina ieu mugi we Jang Yusuf kersa nyaluyuan kana eta rencana. Kana eta permaksudan. Oh, Pak Aki Ahmad, sasat pengawakilan pihak eulis. Ya, da parantos janten katantosan di jenisna. Buktosna tineng eulis. Ya kitu deui pun anak nyame apane ka kuping ku sadayana. Dampi kana kapalaina eulis. Ya, sim kuring oge kan tenan we baris ngiringan. Atuh cinak namanya tujuan kana eta permaksadan. Balon payusup paranitra anu mulia. Teu bisa majar kumaha da memang geus jadi kaputusan ti eulis. Jeung bisa tujuan ku cep maman. Atuh kanggo salajeng nama diharepkeun ka eulis supados ulah bade ngijing sila bengkok semah. Ayeuna mah tos cinak aya nu bade dipayunan buktosna cep maman. Ya kitu ka cep maman mugi cing percanten we ka pun Inju. Sareng mugi ulah aya bade kabeng mat deui ku nu sanes sumuhun. Apanan tos mayunan pun Inju. Sareng da ieu mah teu acan ieu, teu acan jatuh krami, teu acan akad nikah. Kahade pepojoh aki mah ka hidup duaan masih bisa ngajaga diri. Kitu pang-pang nama. Lantaran ai setan mating ku cewis we kana ceuli masing-masing teh neangan kasempetan pikeun yeun hal-hal nu matak dosa kitu tah aki mah saseuheut sasehat ka hidup duaan teh abdi jalmi bari satiasa teuhun cinta ka Kang Maman sareng insyaallah aki abdi jalmi bari tetep ngajaga diri dan kitu deui abdi ngadeg. Mugi-mugi kami maha kawasa Nabi mengasangkan salami hadirat tadi jarang dina godaan setan. Jadi ya dari satu huat kita Elis. Alhamdulillah. Alhamdulillah Hirobil alam. Maaf ya Ahmad di tema kemuliaan Sariwa ngerasa bunga ku ayana antara Elis dan Cep Maman. Sariwa reksilis tika cinta dari dua nana baris janji. Tapi ya satihi, mengarik kisah dulu, mengijin sila bengkok semasuk terbasan, barisnya barengan yang harapan wasi atau milan, meti kaprisnya engkau menawasinya terbasan. Ku ayana gus jam 12 kek, jam 12 kek, aku tatamu panitan resmi. Ambil sekali sis bengkok nama milan, aku ahmad genggam abu, aku lupa arpa. Panjang lebar mata tahan kau, tangan cintia kini mengharapkan kehidupan baris datang. Lantaran penuh tahan, kalian yang waktu nak pertikahan katain baris ayah gandia. Apalah jodoh dari sisi kejujur, tapi Elis memang janji kalian anak-anak yang katakan sekolah menina baris izin karena janji. Baris katakah telah dinamoni mengguan waktu na pertikahan itu tetap ini dinawati seayun di ayun. Masa hula para wargi anu-anu, masa hula. Thank you.
miarsa anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, pocapkeun isukna. Gan Abdul jeung Bu Endah mulang katalun atuh eulis kabeneran daek nganteur. Malah mah para mitra sadaya nyakitu dibarengan ku Aki Ahmad jeung ku Nini Isi. Mungke Aki Ahmad jeung Nini Isi baris nungguan di bumi Gan Abdul. Sabot eulis ka sakola, mun eulis atuh jeung ngamul geus mulang ti sakola. Mulang ngajarna dina poe munggaran ayeuna. Di tengayan manehna jadi guru, kakara baris mulang babarengan ka Sudipa. Dina poe munggaran eulis ngajar di SD Sukaraja Hiji, TS Tuni ngebrehkeun sikep nu pinuku kabagjaan. Kitu nama pantes ka hiji manehna geus bisa leupas dina pangaruhna Den Cakra. Bari teu tulus sakeuna ku parabuna Aki Iling. Dukun lepus urang Subang tea, dukun komersial tea para mitra sadaya, dukun lintuh penyakit matu. Kaduana bungah di parawali, kabungah teh nyaeta lantaran dina poean maneh nagis laksina poe ieu laksana jadi guru. Sakumaha cita-cita maneh nati baheula di jaman keur aya keneh jumeneng keneh almarhum inungna Maisa. Teu burung tinekanan eta kahayang kalayan aya dina kalancaran. Atuh katiluna ayeuna apan eulis teh geus meunang pisalakieun. Geusan Gunung Pananggeuhan nyaeta para mitra jeung boga papacangan. Najan tacacat katacan katalian ku tali pertikahan ge. Tapi percaya itu ieu sarua pada mika cinta. Malah mah dina waktu-waktu biasana malam minggu atuh cep meman datang ka eulis ngobrol ngaler ngidul. Pon kitu deui unggal minggu we kitu nate keur ngaraketkeun rasa cinta manehna antara dua insan. Atuh manehna oge sarua dua nana geus seboga patekadan. Engke cenah manehna baris jatuh kerami dina waktu sataun baris datang. Sakumaha nu geus direncanakeun, sakumaha kahayangna eulis tea. Dongengna tamat rawargi. Jadi eulis teh para mitra dina taun anu baris dongkap mah baris janten nyonya Dr. Andes Maman Suherman Yusuf Saputra. Kitu para mitra. Dongeng natama tu 52 dinten Mangjaya menungguin tertulis lalakon ini. Hiji gambaran ka istri anu sajati para warga. Manehna cek paribasana tetep cita-citana kayang manteng teu unggut kalinduan teu gedagaan teu kabongroy ku harta banda ku dunya barana. Cek sanajan para mitra kirang-kirang yang ngalapun bangga para mitra wilujeng kantun. Insyaallah ini kurang gentos ku dongeng anisan sakit nyere pegat menipai paturai patepandui wilujeng kantun baik bangga